warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa yashkuru ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Waqala Allah ta'ala fil Qur'anil 'adzim wa a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawil 'alimuna wa la ya'lamun. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun 'ala kulli muslimin wal muslimat. Al-Hadis. Puja sinarang puji urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala anu manakala yang kersa iradah jeung izin ti mantenna urang sadaya masih dipaparin nikmat iman sinarang Islam, nikmat kesehatan jasmani sinarang rohani, nikmat hirup, nikmat ngajalankeun kahirupan anu mana mudah-mudahan ieu nikmat sakitu agungna anu teu tiasa pisan ku urang disyukurina sing dilangkeun ku Allah ta'ala. Hatta biyamil qiyamah amin ya rabbal alamin. Mugita hilang rahmat sinaran salamna mugia dilimpah curahkan kajung junan urang nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabatna oge ka para tabi'in sing urang tabi'in tabi'ina oge ka guru-guru urang sadaya sepuh-sepuh urang sadaya umumna ka jami'il muslimin muslimat mukminin mukminat khusus ka urang sadaya anu turut tumut kana ajaran mantena mudah-mudahan sing kaangkeun sebagai umatna balah dituna urang sing diangkeun sebagai hamba-Na mudah-mudahan sing aya dina rahmat sareng pangampuranna ti Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, jadi pada neraskan nyatana kitab sulam topek. Kitab sulam topek nyatana masih nerangkan perkawis amar ma'ruf nahi mungkarnya. Perkawis mana syahadat nanti antara bisa cabangna nyata kewajiban sholat lima waktu. Pastun hiji pasal paminal wajib bi maka diantarana sebagian anak kewajiban eta khomsu sholawatin sadayana aya lima pirang-pirang sholat. Jadi urang teh dina sapoe-sapoe ting teh aya kewajiban amanati Allah anu kudu dijalankeun. Diantara sebagian ulama anu nafsiran nyatana amanah anu teu bisa ditanggung ku langit jeung ku bumi teh diantarana ieu sholat lima waktu. Bil yaumi wal lailati nyaeta kewajiban sholat lima waktu sapoe sapeting. Pamina wajib bil yaumi wal lailati adhuhru nana tu hiji-hijina sholat teh adhuhru ai sholat teh duhri nomor kahijina sholat teh di antawisna sholat duhur. Sholat duhur dawuhan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faradallahu ala ummati lailatal isra khamsina salatan falam azil uraji'ahu wa as'alahu at-tahbib hatta ja'alha khamsan fi kulli yaumin wa lailah. Nah, di dalilna bahwa sanyanyana tadina bahwa nu ngaranna salat 5 waktu teh tadina mah asal 50 waktu salat teh Allah Ta'ala mesmardukeun ka kami ceuk Kanjeng Nabi dina maleman Isra nyaeta 50 kali salatan. 50 kali salatan dina sapoe sapeuting sakumaha anu diwariskeun ku nabi-nabi terdahulu. Tapi begitu Kanjeng Nabi uih nya bade mulang Kanjeng Nabi anjeunna dina riwayatna dina kitab Bainama atau di kitab Dardir diterangkeun begitu anjeunna mulang deui bade uih deui tepang jeung Kanjeng Nabi Musa ya Muhammad naon geus diparbukeun ku Allah Ta'ala ka anjeun ceuk Kanjeng Nabi Muhammad salat 50 waktu ieu ceuk Kanjeng Nabi Musa ya Muhammad karunya 50 waktu berat teuing bagi umat
anjeun sabab naon umat anjeun malah lemah tanagana lalemah fisikna leuwih laleutik tibatan umat-umat baheula kaimananna pun lebih lemah daripada umat-umat anu sebelumna jeung Nabi Musa teh kami wae ngecak-cakan kami wae oge geus ngajajal nitah kewajiban salat 50 waktu ka umat-umat kami ternyata teu kuatkeun pamodei umat anjeun jug penta karinganan ka Allah Taala ta ieu nya palem azil roji'ah kami teu eureun-eureun bulak balik ka Allah wasala atu wasala tahfif minta kami ka Allah supaya atahfif diringankeun karunya Gusti umat kami mah nya lemah dina pada keimananana laleutik dina pada amalna gede dina pada dosana akhirna bulak balik ka Kanjeng Nabi nugikeun ka dikurangan 5 5 5 5 5 5 akhirna jadi weh eta 5 waktu tadi dunya hatta ja'alaha khamsan fi kulli yawmin wa laylan nepikeun ka jadina 5 waktu dina sapoe sapeuting dina sapoe sapeuting teh naon tujuan Nabi Musa nya tujuan Nabi Musa nepikeun ka tutah titah ka Kanjeng Nabi lain ku sabab Kanjeng Nabi Musa henteu ada ka Kanjeng Nabi tutah titah supaya bulak balik naon maksudna Nabi Musa hoyong ngalap barokah ka Kanjeng Nabi ku sabab Kanjeng Nabi parantos tepang jenggatna Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Musa mapan hoyong tepang hoyong ningali jenggatna Allah taala teh nya masih keneh kehalangan ku hijab nya teh 70.000 hijab Kanjeng Nabi Musa mah. Jadi begitu Kanjeng Nabi parantos nanten ningal ka Allah Subhanahu wa taala ningalkan adatna Allah Subhanahu wa taala Nabi Musa hayang ngalap barokah hayang ngalap barokah tina wajah anu parantos tepang jeung adatna Allah Subhanahu wa taala dicita bulak balik jeung balik deui Muhammad balik deui tepang deui Kanjeng Kanjeng Nabi Musa balik deui tah kitu eta teh maksudna mah ngarah beki kuat nyamun cek cara setrum manana teh mah beki kuat eta teh matakan geuningan urang disunahkeun ngalap barokah di jalma anu balik munggah haji disunahkeun ngalap barokah sebab naon eta geus jadi tamuna Allah di ditu syahat ya ummati ay ummatud dawah di anal kufar mukhatabuna bi qurani syariati karena sanyanyana umati umat kami mah umat dakwah di anal kufar karena sanyanya jalma-jalma kafir jalma-jalma kafir eta mukhatabuna mituturan bi qur'an syariati karena pang-pang mana perintah agama ta iraha kewajiban salat teh datangna kewajiban salat teh mimiti datang eta lailatul sabi'i wal isrina min rajab tina tanggal 27 rajab wa kana qabla hijrati sebelum hijrah nyata bisanatin selang setahun nah dina selang setahun ya selang setahun jadi ke Kanjeng Nabi di Mekah keneh mah ke Kanjeng Nabi di Mekah keneh mah begitu sahabat nanti mengucapkan kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah teacan aya perintah salat tauhid anu diajarkeun teh tauhid tah eta oge jadi pelajaran ka urang bahwa anu kudu anu pertama kudu pisan ditanamkeun pendidikan ka anak-anak urang teh nya eta ka tauhidan heula ulah waka budak teh diajarkeun salat ulah waka da Kanjeng Nabi oge begitu turun wahyu teh teu diajarkeun salat diajarkeun ka tauhidan tatu urang ge perlu urang ka anak urang teh memeh budak urang teh wawuh jeung itu memeh wawuh jeung ieu teh wawuhkeun heula jeung nyiptakeunana anak urang teh mantakan dipangaosana urang kali sok eta talaran begitu mimiti ngaos teh kaula teh boga pangeran nya eta Allah anu ngadamel kaula jeung sakabeh makhluk diwaukeun heula si budak jeung nyiptakeunana nya eta makhluk anu ngadamel kaula jeung sakabeh makhluk
jeng nauli jeng dari kawatnya boga nabi nyata kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ramana gusti Abdullah ibuna Siti Aminah dipada kena di Mekah diutus di Mekah teras kali ke Madinah pupus di Madinah dipada nanti Madinah di bumi na Siti Aisyah teh kata talaran model gitu teh keralit kene meker murang kalima encan eta teh nanaonan tataran gitu dengan sapur cecalawakan nge nama geus kakolot bahkan oh dengan maksud nama guru teh ngajarkan gitu teh ternyata eta teh cara na guru ngawawuhkan orang jeng Allah seperti gitu awaluddin ma'rifatullah wa rasulihi ma'rifatullah wa rasulihi awal beragama teh adalah mengenal Allah jeng rasulna saha Allah teh saha rasul teh tak eta jadi ulah wakaf budak teh diajarkan wudu diajarkan sholat sancan diajarkan kurang dina masalah bab katauhidan tak kare kapungkur mah nya kapungkur mah sholat anu 50 waktu teh dina setiap sholat teh rokatani dua rokaat jaman kapungkur masa teacan Nabi Muhammad mah pajpal jumlah tu miatu rokaatin mun di jumlah jam leh mah eta 50 waktu teh jadi 100 rokaat jadi 100 rokaat eta teh tak urang oge ayeuna sabalara sama lamun diitung mah sadayana bisa nepi kana 100 rokaat kitu sote lamun sunahna digarap sadayana dimimiti subuh, sholat sunat fajar, encan sholat sunat tahajud beres iya, nanti kayak begitu beres lingsir panonpoe terbit matahari 15 menit kemudian diurang dianjurkan sholat sunat isyrok sholat sunat al isyrok eta teh pas waktu syuruk ayo waktu syuruk teh bukan berarti pas asup pas keluar panon poe bukan berarti pas terbit na matahari lain tapi 15 menit setelah terbitnya matahari dianjurkeun orang sholat suruh ge kadituna sholat duha wae oge paling seueur 12 rakaat aya nyebatkeun 8 rakaat entos kituna deui kadituna orang mendakan lohor samemeh lohor wae ge disunatkeun orang sholat lohor 4 rokaat qobliyahna ba'diyahna sholat lohor 4 rokaat encan ayah sholat sunat tahiyatul masjid encan ayah sholat sunat hajat encan sholat sunat mutlak encan ayah sholat sunat taubat seueur sholat sunat teh ya. Bahkan lainnya kita nepikeun ka 300 jumlahna ngaranna sholat sunat teh ternyata gandengan ajaran kanjeng nabi mah bisa lebih dari 100 rakaat dina sapoe sapeuting deh salat deh. Nah, urang-urang hiji-hijinya adzuhru hiji salat teh salat zuhur. Wa waqtuha jeung ari waktuna salat zuhur teh idza zalati syamsu ketika panonpoe lingsir ka arah kulon. Lingsir teh geus ngagilek. Iya kan panonpoe teh awal marit pertengahan bumi teh tah mun tema urang nunda barang dina bidang anu datar maka urang teh dina waktu ieu mah teu aya kalangkangan tah di mana geus aya kalangkangan ka arah wetan panonpoe geus ngagilep ka arah kulon tah eta teh geus asup waktu duhur indah maeliha ketika condong mah eta matahari ka pajajahan langit maghribnya berarti langit kulon ya, orang kudu apa masalah iya jadi nangtukeun tiba na waktu sholat teh salaraskama lain ku jam dinding tapi ku ayana pergerakan matahari eta nangtukeun waktu sholat teh itu orang misalkan jam setengah satu teh sholat duhur tah orang teh sholat duhur teh lain ku sabab ningali lain ku sabab jam setengah satu lain ya orang sholat duhur teh lain ku sabab geus setengah satu tapi ku sabab panon poe
geus mecondong ke arah kulon ditandai dengan ayana jam digital atau jam dinding anu geus nepi kana ukuran setengah satu. Kitu salarasna mah. Tamatakan urang kada apal teh naon sababna lamun urang nyanyah waning teu make heula ikhtiar jangan nyahu karena waktu dinan menerangake eta teh teu sah. Contoh misalkan urang teh kebebelokan di sawah, ya kebebelokan di sawah di tengah-tengah sawah jauh ka lembur nepikeun ka naon nepikeun ka jalma nu adang wae kitu ka deungi jalma nu adang wae kitu ka deungi. Tadi intinya orang geus setengah poe misalkan kita geus duhur encan. Kita geus duhur encan. Kita cek itunya. Cek urang teh misalkan jam teu mawa, HP teu mawa, suara adzan teu kadengi. Gitu. Sedangkan cara nanyahokeun waktu sholat duhur urang teu nyahu. Misalkan teu nyahu carana teh dikira-kira we misalkan ah rarasaan mah itu geus asup duhur. Rarasaan mah bahasa nate rarasaan mah akhirnya dak ya misalkan mah nate sholat duhur di saung ya sholat duhur beres nikum sholat duhur datang babaturan na oye kenaon geus beres sholat jam sabaraha ayeuna geus misalkan geus jam 1 oh berarti menerang cek urang teh da begitu nanyakeun jam teh jam baraha jam 1 misalkan cek babaturan urang teh oh berarti orang bener tadi teh asup ta eta teh salat duhur eta teh teu sah. Henteu sah sok sanajan geus meneran kana waktuna. Sok sanajan meneran kana waktuna anggar eta salat duhur urang teu sah sabab eta mah lain ku pengetahuan tapi ku perkiraan. Ari pengetahuan mah kudu dengan caranya eta ikhtiar heula. Kumaha ikhtiarna mah boh ku ningali jam oh setengah satu udah galin lagi setengah satu mangis asup waktu duhur bisa jadi nganyahokeun nate kuningali napanung poe dicecepkeun misalkan kalakai dicecepkeun dina bidang anu datar geus kalangkang nate geus aya ka magileg ka arah wetan oh berarti geus asup waktu duhur atawa ngadenge kabar di batur geus lohor encan geus tah kudu aya ikhtiar seperti kitu heula. Teu bisa ku perkiraan, teu bisa ku rarasaan, gitu. Teu bisa eta teh kitu-kituan teh. Kudu aya ihtiyar di urang mah geus modern nyaeta. Nyaeta ku ilmu palak. Ngan alhamdulillah ilmu palak semakin maju, teknologi beuki-beuki maju, akhirna ilmu palak geus teu kudu main itung-itung deui. Geus aya ayeuna mah aplikasina dina HP, dina masjid tertulis jadwal waktu imsak sholat duhur asar maghrib isya subuh seperti itu kudu aya ikhtiar heula seperti itu jadi teu meunang nanyahokeunana asup waktu teh ku secara perkiraan teu kengeng ditanya. Ila masjid di luar asur kaduana sholatnya sholat asar. Wa waktu haji ari waktuna sholat asar nyaeta mimba di waktu duri saentosna waktu duhur. Nepikeun ka mana atuh waktuna sholat asar teh ila maki di syamsi nepikeun ka surupna panon poe goibna panon poe goib teh geus teu katempo. Geus teu katempo bubuleudanana panon poe. Tah eta geus asup waktu asar. Min goy dipasilin bayana huma antara sholat asar jeung sholat dohor mah teu aya kapisah beda jeung naon beda jeung subuh. Subuh mah kapisah heula ku waktu suruk, kapisah heula ku waktu duha, nembe lebet sholat duhur. Ari antara asar jeung duhur mah teu kapisah langsung nyambung. Ba waktuha ari waktuna sholat duhur teh nyaeta mimba di waktu duhri nyaeta santosna saek waktu duhur .
Ila magi bisyamsi nepikeun ka ieuna panongpoe nepikeun ka teu ka tempona panongpoe. Kumaha atuh cara nganyahokeunana waktu duh waktu asar? Tah cara nganyahokeun waktu asar mah nyaeta ku ningali kalangkan di mana geus lebih tina barang aslina dina ukuranana. Cara nganyahokeunana teh kitu, contoh misalkeun nunda kalakai tawa korek api cecepkeun di tengah-tengah. Kalakai teh misalkeun ukuranana teh ngan saukur 5 cm. 5 cm ieu ukuranana teh. Ningali dina kalangkan ieu kalakai teh geus leuwih dina 5 cm setengah. Tah eta teh geus lebet waktu salat asar. Geus lebet waktu salat asar. Kitu caranana. Wa man nepikeun ka iraha waktuna salat asar atuh waktuna salat asar mah ila magribi syamsi nepikeun ka eueuhna panonpoe bubuleudanana. Sok sanajan masih kene ramyang-ramyang caang kene di upuk baratnya di kulon geus katingali caang kene tapi na panonpoe geus eueuh bubuleudanana teh ta eta teh geus lebet waktu magrib. Wal magrib jeung ari salat magrib wa waktu wajing ari waktuna salat magrib eta mimba di magribi syamsi santosna surupna panonpoe ila magribi syafaqil ahmari nepikeun ka surupna mega anu warna beureum. Begitu panonpoe surup bijil mega warna beureum di palebah kulon teh tah geus kitu eta si mega beureum teh bakal eueuh. Tah geus di mana mega warna beureum eueuh geus lebet waktu isya. Wa isya wa waktu mimba di waktu magrib di waktu na salat isya mah santosna salat magrib nepikeun ka terbitna fajar shodiq. Nepikeun ka terbitna fajar shodiq ta eta waktu isya. Waktu isya mah di mana surup mega anu warna beureum eta teh geus asup waktu isya. Oh eta tegas kitu kumaha nepikeun ka iraha atawa waktu isya panjang waktu isya mah nepikeun ka terbitna fajar shodiq. Nah atuh fajar shodiq teh fajar bener ari fajar teh kabagi dua, hiji fajar shodiq kaduana fajar kadzib. Ari fajar shodiq mah fajar bener, ari fajar kadzib mah nyaeta fajar anu bohong. Fajar nu mana anu dimaksud jadi tanda salat subuh teh geus asup nyaeta terbitna fajar shodiq. Ciri-cirina fajar shodiq mah nyaeta si cahaya teh ngagelar ti pajajahan palebah wetan teh kitu tah. Manjang nya, manjang. Ari fajar kadzib mah kaluhur manjangna teh tah eta ciri-cirina. Wa waktu ajeng ari waktuna salat subuh eta mimba di waktu isya sanggeusna waktu isya nepikeun ka terbitna matahari. Tah terbitna salat waktu fajar nepikeun ka terbitna matahari. Patajibu mangka wajib naon hadhil purudi. Hadhil purudi ieu kaparduan tadi salat zuhur, asar, magrib, isya jeung subuh teh hukumna wajib fi auqatiha dilakonan dina waktuna. Dilakonan dina waktuna eta si tadi salat-salat teu meunang urang migawe salat di luar waktu. Contohna ngagawean salat zuhur dina jam 11. Ditanya ari maneh kunaon can geus asup waktu zuhur? Geus ka salat zuhur deui geus ka gok cai ka gok wudu. Misalkan sakalian we salat teu bisa. Aya aturanana. Mun kitu salat sunat mutlak iraha wae mangga. Jadi adil purut pi waqtiha lakul muslim ka setiap jamaah Islam walau fi mamadu payasbulul murtad. Sok sanajan dina salat-salat anu geus kaliwat anu eta salat anu geus kaliwat teh kalangkungna teh ku sabab murtad. Misalkan orang murtad heula dibere supermi sa ieu sa dus murtad heula wae menang saminggu wae mah bagus menang saminggu teh da supernina geus beak eueuh pemasukan deui geus geus namung jadi Islam deui. Eta dina salila saminggu anu katukang anu teu salila manehanna murtad eta wajib naon wajib eta kedah dikodo deui. Wajib kedah dikodo dibalikin anu balik
kewajiban sholat ya balikin akilin serta boga akan tohirin serta kudu suci hiji kudu digawe kudu geus asup waktu kadua na balik katilu boga akal kaopatna suci an haidin tina haid bani pasin jeng tina nipas payahuman kaharam takdim ala waktu hanah lakun sholat waktu duhur asar maghrib isya subuh sebelum tiba waktunya bal walatasyu bahkan henteu sah lainan saukur haram tapi henteu sah wa yahrum aidon de jeung deui haram natahiruha anu ngahirkeunana eta salat dina waktuna digoeri mudrin tanpa adanya pangudzuran pangudzuran teh naon sabab di mana eta sabab teh urang bisa dihampura meunang urang ngahirkeunana salat lamun teh aya pangudzuran. Aya pangudzuran seperti misalkan urang teh keur ngoperasi pasien. Dokter lah urang teh keur ngoperasi pasien. Ayeuna lamun ditinggalkeun mong adan mun ditinggalkeun pasien kenapa eh? Nyawayahna we terus teungeula. Mandi dinya urang kudu niat ngajam. Dipayu diterangkeun di mana mong datang waktu salat kewajiban urang teh dua. Hiji, buru-buru salat, kaduana ngajam dina hate rek migawe salat. Contoh ngomong waktu duhur, buru-buru niat dina hate niat abdi rek migawe salat waktu duhur dina waktuna. Kitu ngarah naon ngarah di mana urang teu kaumuran kaburu pae, urang teu dosa. Lamun urang teu niat kitu-kitu acan, teu ngajam-ngajam acan dina maot nage eta jadi dosa. Kusabab urang geus ninggalkeun salat. Contoh, jam 12 teh lohor ngomong. Urang teh hare-hare weh. Hare-hare dagang, hare-hare ngaladang, hare-hare misalkeun di bengkel atawa di mana. Hare-hare teh kajungjunan teh ya. Kaburu maot. Jam 1 teh urang maot, ta eta urang mawa doraka anu gede, nah sababna geus ngalalawarakeun kana salat. Beda kasusnya lamun teh mah urang niat heula, teu sempet. Contoh urang teh teu sempet lamun aya salat dina waktuna secara tepat waktu teh teu sempet. Komo urang kasebutna misalkeun pagawean kotor tani teh mah kan kudu bebersih heula. Nu digawe di bengkel teh mah komo pan bebolokeut jeung oli pan hararese eta teh. Atuh pas begitu ngong datang waktu salat teh buru-buru niat. Niat abdi rek migawe salat duhur dina waktuna. Tah, misalkeun urang umur jam 1 kaburu pae, tah urang teu dosa. Sabab naon tadi ge kan geus ngajam rek migawe salat duhur dina waktuna. Ngong waktu asar buru-buru niat dina hate niat abdi rek migawe salat asar dina waktuna. Ngong waktu maghrib niat dina hate niat abdi rek migawe salat maghrib dina waktuna. Ngom waktu isya pun sami niat abdi rek migawe salat isya dina waktu. Nah, kudu kitu. Kecuali lamun tadina urang tanginas ti meme asup kayak waktu kene urang geus boga wudu. Berarti urang teu geus boga niat rek salat eta mah geus teu kudu kitu deui. Nah, kitu kewajiban urang salaku jalma mukallaf di mana asup waktu salat teh kitu. Pilihanna dua, hiji buru-buru salat. Pilihan kedua nyaeta ngajam. Eta hiji salat kedua ngajam. Begitu datang waktu salat. Tah conto ayeuna yeuh keur adan misalkeun. Eta acan nya, misalkeun adan yeuh, urang misalkeun keur pangajian can beres keneh. Niatan dina hate ayeuna keneh pas batur adan teh niat abdi rek migawe salat isya dina waktu. Nah, tah seperti kitu. Itu tohirin jeung deui salat teh sarat wajibna salat teh kudu suci tina haid nipas payah harum haram nya wa tahir wa mudri bari putri amma tahir wa mudri pala yahrum anapon ari ngahirkeunana salat karena aya pangudzuran seperti mana sare samene asup waktu eta mah henteu jadi salat henteu naon henteu kudu buru henteu jadi doraka ngan wajib dikodok. Contoh urang teh jam 11 teh tunduh sare jam 11 beurang teh tunduh asal asup lohor tah eta teh ari hudang-hudang teh misalkeun jam 3 asar hudang-hudang teh tah eta henteu doraka
henteu teu dosa sabab sarena ge teu acan lebet waktu. Beda deui lamun ngong begitu datang waktu lohor langsung urang sare. Teh kana beda deui. Hudang teh jam 3 asar, aduh kalewat waktu. Bade jeung sarena geus asup waktu lohor. Hae nah, teh doraka komo sareng model pas jam pas adan kitu mah ngujina ngeunah teh. Sare pas waktu adan ngujina ngeunah, komo pas waktu adan subuh urang sare. Kamu mau jadi tibra ya teteh. Kan terwajib, terwajib buru-buru, terwajib buru-buru. Beda jangan lamun sebab ya tamu ninggalkan sholat, nah itu ngahaja. Beda lamun orang ninggalkan sholat, nah ngahaja. Ninggalkan sholat, nah ngahaja. Maka etama wajib buru-buru ngodoanana. Contoh. Urang teh misalkan ya di luar bulan puasa teh teh sholat subuh 10 poe teh sholat subuh teh ya begitu datang waktu Ramadan eling deui hate teh heueuh aya teh kamari keberangan geus teh sholat subuh can di kodok-kodok eta teh nya bari jeung ninggalkeun sholat subuh eta teh ngahaja niat ninggalkeun niat bisa ninggalkeun sholat subuh teh teh hayang sholat subuh niat eta mah eta kumaha wajib buru-buru. Begitu matak begitu datang waktu bulan Ramadan daripada tarawehan menyang meningkan ngadoan sholat. Meningkan ngadoan sholat daripada milu tarawehan. Sabab naon? Sabab lamun eta ninggalkeun sholat nana haja. Ninggalkeun sholat nana haja. Ah cenah urang mah rek milu tarawehan tapi urang mah rek sholat subuh. Beupan kabeneran 10 poe aing teh cenah teu sholat subuh teh. Milu bareng jeung imam teh guna naon sah? Sah. Nya urang sholat subuh ngamakmum ka nu sholat tarawih nah, pada teu make kunut hungkul meureun kitu. Teu make kunut atuh kudu sujud sahwi. Teu kudu sujud sahwi lamun misalkan kajadian kitu milu ah cenah era aing. Mun sholat sorangan mah tarawehan sorangan mah bisa aya nu nanya, cenah ari mana sholat naon teh loba-loba teuing, nya mah aing sholat subuh modoan era kubatur ah mending milu ya sholat subuh babarengan jeung tarawehan. Kan pasnya 20 rakaatan teh 10 kali salam 20 rakaatan. Milu batur mah beda teh kitu hungkul batur mah sholat tarawih, urang sholat subuh. Teu make kunut ngeureunan sholat subuhna dan mangga wae sah kitu oge. Sah. Nah pada saat setel deingan we ya asa kabina-bina gituan deh lagi segitu kumaha eta mah eta mun kasusna sholatna sholat anu ditinggalkan secara sengaja kumaha lamun sholatna anu tengah aja ditinggalkeunana anu tengah aja mah henteu wajib buru-buru ngan lebih baik buru-buru lamun sholatna anu ditinggalkan secara tidak sengaja sabab kejadian arita kantos ke perang hondak buka perang naonnya Kanjeng Nabi capek sareng Kanjeng Nabi mulih di peperangan ya didinya di perja akhirna kepentingan di jalan nyieun kemah Kanjeng Nabi nyieun kemah begitu beres nyieun kemah orang nginep heula we Kanjeng Nabi teh di dieu cenah kitu. Nah kan ku sabab itu awak tegis capek ke BG gis 2.2 peting tu salare cina ayah nu kuat tu cina saha nu kuat begadang cina saha nu kuat begadang ngaronda bisi sholat subuh kaburangan sabab yakin itu lamun ayah na sare bakal kaburangan subuh lamun tu sare awak leles cekan yang nabi teh mata kan kudu ayah ronda iki mah saha nu daek Bilal bin Rabah Sayyidina Bilal ngacung ya Rasulullah abdi kiat abdi mah teu sare 3 poe 3 peuting ge ceuk Bilal teh nya. Oh nya mangga atuh akhirna kalem ka sahabat mah jeung Rasul sadayana barobo. Anu ngarondaan teh Sayidina Bilal. Nya meureunan Bilal teh daripada hulang-hulang akhirna netepan tahajud, netepan hajat nyalira. Ari begitu sujud dina salat tahajudna, teu hudang-hudang deui. Banget pisan tunduh na eta Sayidina Bilal sujud tapi kan ka teu hudang-hudang geus lepes. Sayidina Bilal teh akhir kaburangan. Salira ya apa mun aya nya mah hudang jam 8. Sadayana berikut Rasulullah pun kasianan sadayana.
begitu gugah teh langsung digugahkeun nya para sahabat, ye isahan ngaranna imanan ngaranna cenah kudang tengah hudangkeun subuh cenah kitu ditunjuk kitu cenah Bilal cenah ya Rasulullah cenah ka kabobo di teangan teh Bilal heeh ye keur ngarengkol dina sajadah meureunna teu kuat begitu sujud langsung lep sare kitu nya saking ku banget tuluh banget berat tuluh. Nya digugahkeun akhirna Bilal teh ya Bilal kunaha teh teu ngahudangkeun cenah ka kamana nu sare ya Rasulullah abi teu kiat abi teu kiat cenah bade aya begitu sujud teu gugah-gugah deui teu karasa nya langsung bobo cenah kitu sasadu lah Bilal teh santos kitu kumaha akhirna Rasul miwarang naon miwarang lain miwarang kodok heula miwarang bongkar tenda bongkar tenda urang balik ayeuna cek Kanjeng Nabi urang uih ayeuna tuh di dieu nya jadi dalil bahwa naon salat qada anu emang ninggalkeunana tidak sengaja henteu wajib buru-buru sabab Rasul begitu harita henteu nitah langsung ngodoan tapi nitah bongkar tenda beres bongkar tenda nembe ngodoan salat subuh berjamaah tah eta nya. Jadi gitu sote lamun mah salatna ninggalkeun salatna secara tidak sengaja. Lamun sengaja memburu-buru. Misalkan aduh kadang deui misalkan jam 4 aya teh gadang ya urang teh main gapleh. Ngaronda teh jam 4. Kadang deui setengah jam deui waktu subuh. Yakin lamun hees bakal kababelasan. Langsung we sare. Misalkeun teh eta mah aja beda deui. Begitu hudang, misalkan hudang ngohor, buru-buru tah ulah naon deui ulah sagala mudun sagala ngupi, buru-buru ka cai, wudu buru-buru kodok. Sabab naon lamun jelema nu teu salat, salatna anu bari ngahajat tiap usik jeung malikna jadi dosa. Tiap utek nyang buru manyantoarana tiap usik ka curug eta dituliskeun doraka. Nah bagi jelema anu ninggalkeun salat secara sengaja maka wajib ieu teh. Fa in tara aman in kahayadin ba'da ma madha min waqtiha ma yasruha wa turwali nabi sallallahu alaihi wasallam qada'uha maka lamun aya sesuatu datang seperti head atau nipas atau edan atau wereu saanggeusna salat waktu anu kaliwat ti waktina waktuna eta waktu teh ma yasruha waktu anu mahi pikeun manehanana pikeun susuci dina salat saperti lara deser bisa ke lara deser anu datang lazim mau qada duha mangka wajib ngadoanana mangka wajib ngadoanana jadi kieu lamun aya sesuatu faktor pencegah datang bari jeung masih kana nyisa waktu anu mahi eta waktu teh kira-kira dipake susuci saperti wudu atawa adus maka eta wajib ngodoanana contoh kieu awewe salat duhur begitu teng jam 12 sekat asup waktu duhur nah asup waktu duhur begitu bisa asup waktu duhur teh encan salat keneh wae nah encan salat keneh wae maka nya maka terus datang weh santosna jam 2 teh jam 2 teh datang head dina kaayaan manehanana teh acan salat engke di mana suci wajib manehanana ngodoan duhur jeung asarna di kodo duhur jeung asarna ngartos teh pihan deui awewe dina waktu duhur encan sholat keneh wae begitu datang jam 2 berang datang wehen faktor pencegah eta seperti misalkan head atau ngajuru atau naon weh anu manteng aja dikin manehanana temenang megawe sholat berarti can sholat duhur manehanana geus head manten tangke dimana suci seminggu kemudian misalkan suci nate seminggu geus seminggu kemudian maka eta wajib dikodo salat duhur jeung asarna dikodoana jeung asarna
iseun utara palete nu dikodo teh salat dohor we. Atawa teu dikodoan sama sekali. Da teh nyaho teh. Tah eta teh jarang istri-istri urang apal jeung paham kana bab masalah eta, matak dejaan. Lamun datang waktu salat buru-buru salat tong sok diengke-engke bisi datang men manten. Di mana men maka wajib kodo salat jeung lamun teh mah salat duhur kodo salat jeung asarna. Lazimah kodo uha. Auzabalul mani ia tambah leungit faktor pencegah eta bari waktu bakia minal waqti kodo takbiratul lazimahu. Ya atawa deui leungit faktor pencegahna bari jeung nyesa keneh tina waktu kira-kira satakbiran teh berarti paling berapa detik lah 2 detik 3 detik wa kada maqbalaha in jumiat maha. Nah, nek itu bisa dua lamun teh raat headna ye. Headna teh raat. Contohna manehna raat headna teh dina waktu asar. Waktu asar maka wajib dikodo nya jeung lohorna. Raat tadi mah head datang headna dina waktu duhur engke di mana bebersih dikodo jeung asarna. Lamun teh malawewe head datang terus raat nanti dina waktu asar misalkan jam 5 atau setengah genep maghrib setengah genep sore berarti waktu asar aya keneh bari mahi dina waktu eta teh nah eta naon kira-kira satakbiran maka wajib kodoan jeung manehna jeung alohorna. Lamun soal raatna dina waktu isya wajib kodoan jeung maghribna. Tah wartosan istri-istri urang perkawis eta itu paslon yajib ala bali yusobiji wa sobiyati al mumayyizaini ayya murhumati sholati wallahu a'lam. Jadidu imanakum biqauli la ilaha